Ampun kaparalun kanu Maha Agung nu ngagaduhan kun payakun ras kana diri anu tuna harta arti jeung daya kabisa angin rasa jeung rumasa anu minuhan jero dada geura udag sagala kahayang geura ubaran ceurik jeung kapeuri geura tebus ku ngucurna kesa sing yakin kana kamampuan tapi ulah carekeun agama jeung dari gama prak geura lumampah sing tandang tur pertentang ambah sagala sagara geura jajah hawa nafsu andika jug geura teang baraya anu sarasa dulur anu mitutur anu sapapait sapamanis lengkahkeun raga kanu mangpaat seja nulung kanu butuh ngalang kanu susah ngejait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu laut sing hade jalu cekel kaluhungan sing hade mawa wibawa sabab raga ibarat wadah anu ngandalikeunana akal jeung pikiran sing hade jalu cekel kajembaran manah sarta karahayuan sing ati-ati tur tarapti tina sagala lengkah jeung paripola sing panceg dina galur ulah galide dina ibadah pateuhkeun dina katauhidan jeung sasama sing inget jalu sing inget kana pepeje jeung taat kana parentahna Pangeran anu ngagaduhan sadaya alam patut kesina. Mugia Gusti Allah anu Maha Kawasa tur Maha Suci nangtayungan dina satiap rengka jeung lengkah sangkan salamet dunia wal akhirat.